Kumaha atuh sangkan awet atau nu 20 jajana satahunan we euy. Cik, naon jajan naon tah? 20.000 setahun. 20.000 satahunan. Ya, udah kurang ya anjing. Jajan sapoe oge geus 30.000 aya. Urang mah 20.000 aya satahunan awet. Cik, naon? Naon atuh euy. Sok. Lieur sia. Lieur. Jajan cai. Lain cai mah beak yuyuk deh. Jajan naon euy. Oh, jajan kaleci. Lain, lain beak jaluk ke kaleci mah. Naon atuh anjing cai. Jaluk, jaluk. Ah, lu punya 20.000 setahun ngomong lain mungkin atuh. Jaluk. Kalena, kalena setahun sekali beli ke 20. Heeh, kalena euy.